rek sakama-kama. Kaptaya pangawasa kanu jauh sakti belat, kanu jauh sakti belat, sok katangin lamona panggi tipatan pegat ringan sok kadi pelikup mati. Kupati hari ringkan demi eling, halang tang dan ingin tandang panyeuk man nyeuk tampiangan pagirang girang lain-lain baca diri cungconan baca dengan dibaca mangga orang sasarangan macangkan senika madama geninganan di pusti-pusti nyangga kerama ipuranana tikapan seni Sunda nyangga ipuranana lain saukur pahan, lain ukur dirasain. Seni, ada
Dharma wawayangan baik raga tanya pengawasan wayangan baik. Sok lewi mata nyiksa kama diri ula sok lewi mata nyiksa kama diri seni sing jadi etika tontonan jadi Kasep ngelemparin koneng lir ibarat tiawat kama caya lumung surti kahyangan. Saha maneh jalu
Urang mana, di mana, naon maksud jeung tujuan datang kaya pertempatan ka nagara kaula? Pangapunten kaula ngaran Sang Hyang Nurgeni. Sang Hyang Nurpai, cenah dulur. Nurgeni ngaran. Kapilu gawe. Aye tanur tukang. Kaula ngaran kaula ternyata Nur Banyu, Nur Bayu, Nur Bumi. Itu Nur Nur darah datang ya. Iyo dulu. Dek ngalamar gawe kadieu. Mang penggeur aya lowongan di dieu di nagara Awu Langit. Sanes bade ngalamar damel kaula teh ngan ngahaja we datang ka dieu. Maksud? Maksud rek ngancurkeun awak maneh. Wanian eta ngomong budak saseletukna. Dek naon sakali deui ngomong maneh? Dek ngancurkeun awak maneh. Dek nurunkeun maneh tina kursi kerajaan bongan anjeun nyieun kaonaran. Ceuk saha kaonaran? He? Ceuk kaula eta hak maneh aing hak aing pikeun nga goncangkeun di alam dunya. Manusia supaya mempar tina kayakinanna. Manusia supaya keluar tindak akidahna tong nyaho kana sabenerna supaya jadi batur aing di neraka. Oh kitu maksudna. Aing ngahaja keur ngasup-ngasupkeun politik deuleuh. Hah? Amarta dijajah ku sacara fisik moal kuat pikeun ngalawan tapi bakal diasupan ku jalan lemes wae. Hah? Dipemparkeun sakidahna koy. Budak ngora generasi-generasi muda teh dicekok wae ku minuman keras. Nek dibare ganja narkoba sia koy. Masjidna agrengkeun anu ngeusianna sina 7 urang koy. Maksud anjeun teh kitu nya. Rayatna sina pasalia paham. Heh. Dek dibebenyokeun dibitaan wae. Jama anu leutik antuk ka pedag barang beuli dek diasongan kredit wae. Dibibita wae ku motor. Jelematna soleh kuat di mana? Dek dibibita ku pirem belu aing. Paingan atuh para generasi generasi muda nepi ka robah pikirna iya geuning jurigna teh di dieu. Jelema resep agama rek dimodalan ku aing Quran rek dibere. Geun sina macana hungkul sina mah tong sina nyahoeun. Sabab cek syariat ikro bismi robika gera baca Quran anu sategesna ikro kita baka kapa binafsika alayauma alayka hasiba bisa aing gedawah nu kitu mangges aing tangan aing hartina tong ngaji kitab anu kena kuruksa hungkul tapi garing ngaji kitab anu langgeng nyata teu kena kuruksa. Teangan kudrat irodat Allah anu aya dina diri anjeun pribadi sabab leuwih deket jeung pangeran leuwih deket pangeran jeung manusia. Dalilna surat Qaf ayat 16 wa nahnu aqrabu ilahi min hablil warid. Hebatnya juri oge bisa dakwah
lalawara ini sarwa bahwa masantren lah sama mikir. Jadi imam yang pernah ngan aing nyeri hati ya. Nyeri hati aing disapirakeun deuleuh. Tak eta anu matak. Gerat turun tina kerajaan. Pulih ka jati pulang ka asal. Asal di mana kitu aing? Kalau kang ajak hujah dari itu. Sok asal kenaing asal di mana? Asal di rombongan mana ya aing anu punung ngasupa dieu? Bae ah kajakur deui. Ngaran aja seni mah hiji waktu mah tepung deui dulur kabeh. Batur teh lain batu eta tapi batur sahirup urang. Batu hirup sauyunan teteh. Dek kumaha yeuna? Asal keun aing aya bener mah sian eta balik ka aing asal ti mana kudu balik ka mana? Saha nu bakal narima? Jeung aing kudu pasrah ka saha? Sok jawab. Haduh. Nya pasrah mah ka Gusti Allah. Gusti Allah mun bogana sia deuleuh. Ceuk Allah teh pasrah syukur, teu pasrah padleutik dan waing dicokot teh ku aing kumaha lawan ceuk Allah kitu. Oh nya nya. Sok sia jawab sia. Rek pasrah ka Allah, pasrah ka Allah. Kumaha lawan Allah ngomong? Tong boros sia pasrah teu pasrah ge dan waing dicokot waktuna paeh-paeh sia. Haduh. Kamana minta tulung ya? Bukakeun aing anu sabenerna saha anu sabenerna. Lamun sia bener-bener ngaji kana kapatinan. Ngaji kana kamaripatan sok bukakeun sia. Molotok dina bab kaalohan ye buta teh lain buta samana. Heueuh mata ge sok. Dari urusan Allah masa adalah ditunjuk mata kufur tadi di aku mata kufur tadi aku mata kafir dituduhkan kabur lengit kenyataan ku nyata terus jawab ku syai Allah ayat tahu nyuk suruh kadinya pangna ayat dadamelan lagi ayat ngadamelna hukumna ayat katingali jentulna wujudna rupana eta hukumna aya memang aya Allah mana wujudna oh nya berarti Allah teh eueuh lawan eueuh kunaon sia nyembah kana eueuh kunaon eueuh disembah liar alam mah kieu mah. Apa teh moal ka dinya mawanat? Jawab sia sok. Cabe hejo jadi beureum, ka mana hejona? Apa jadi beureum? Ka mana hejona? Ka beureum. Hayang panghit jeung hejona aing kudu kumaha? Hayang panghit jeung hejona mah neangan we atuh nya laukna euy. Beak wendok sineur. Harus sepeda ngada ngikin di luar kan lajo ini direk mah. Pulungan ku silai ke ilmu-ilmu ta lumayan teteh. Cabe hejo jadi berem kamana hejo na. Ya. Ka berem hayang pangih di jeung hejo na kudu kumaha. Ala sikina pelakeun deui panggih jeung hejona. Tah, lamun cara anjeun ngajadikeun. Percaya anjeun ayana Allah yen bumi langit jeung pangeusina katut manusia jeung pangeusina yen urang dijadikeun ku Allah. Percaya
Percaya. Percaya. Hukumna ngajadikeun kumaha? Hukumna ngajadikeun ya. Pan tadi cabe hejo jadi beureuh. Ayeuna Allah nyiptakeun bumi jeung langit katut manusia. Kamana sia Allah. Jadi sami kalau ge lieur, lieur, can tepi ka dinya. Ieu mah kudu datang heula kembali da jiga nu. Ka Mama Agus atau ka Mama Emon. Ada yang ngekeun di luar resep deui ah. Rek ka jero aing seni tegor ah di dewe heulanan nyumput aing mulungan elmu na sati-sati. Moal ah geus subuh keur penting di aing ah. Carana ngajadikeun kaos kumaha? Heh. Cabe hejo jadi beureum. Hejona ka mana ka beureum hayang panjing hejona plakeun deui si kina pangih jeung hejona. Yakin anjeun. Yakin? Yakin anjeun dijadikeun ku Allah? Yen Allah anu nyiptakeun anjeun? Yakin? Hukumna ngajadikeun kumaha? Bumi langit jeung pangeusina Allah anu nyiptakeunana. Ka mana Allah? Haduh. Apan kawangku ku dalilna maha suci bila kaepin bila mayanin teu warna teu rupa teu alah teu ngon teu di wetan teu di kidul teu di kulon teu di kaler teu di luhur teu di handap aya hukumna kitu aya eueuh teu aya eueuh teu aya yakin ngomong kitu teh eta geus dipertanggungjawab ku anjeun hah. Allah geus diwangku ku dalilna maha suci bila kaepin bila mayanin haratina ti Allah tengon ti warna ti rupa ti wetan ti kidul ti kulon ti kaler ti luhur ti handap yakin eta haluh can dugi ka pelebah dinya kalah teh tapi keur ngelmu ti angeuskeun sieun ulah ngabuntut bangkong gitu ulah sumoga jam sabar aja euy ah. Biasana lamun geus setengah tilu mati ilmu dehek meureun. Ge tungguan sagedeung deui lah. Dek kumaha ayeuna? Can tepi ka pelebah dinya kalau can mangih keterangan. Haratina buntu. Ngudag masalah kapangeranan moal bisa ditunjuk ku curug dinyatakeun ku carita sabab paratus dipager diwengku ku dalilna dat laisa kamislihi syai'un naon hartina dat laisa kamislihi syai'un dat anu daya keur ngupamakeunana sanajan saperkara bakat ku naon di dalam anu mana eta kalau kagak jeroan dulu bagi jero disusul teh alam ayat 7 alam ayat 7 dalina dat laisa kamislihi dina alam anu mana eta ahadiyat alam ajam alam barjah alam insan kamil mukamil apa alam mana nyaho kan alam 7 serahkan kaula mah cenepih tekan alam tujuh sok sia jawa disusul ku aing mah sia ha deka dalil naon sia dat laisa kamisli teh eueuh keur ngupamakeunana bakat ku naon bakat ku agungna bakat ku tunggalna Allah teh bakat ku kawasana jeung dina alam naon martabatna saha eta moal kau udah jigana diabonan mah moal nepi ka kaudag kejeng kaula diaduna tega lara aja tega pati tega wah iya menit jam iya bakal pegat riwayat aja wah ngajago sia buka ilmu nana haon sia sok sia maju
jalma waras pada lumayu. Sangyang anu opat nurebayu nurebanyu nuregeni nurebumi barang padeng nyerang kana ieu jagat netra anjeunna ngaluarkeun bahamna nyalangap sagede tolomong lajeng diseuseup satria anu opat. Awas! Wah! Beres ku aing di lag-lag siaha. Bajago sia kos heueuh bugel. Kabeh jeung tulangna ku aing. Geunah deuleuy aing wayah kieu ngahakan jelema beak opat. Jeung cangcut-cangcutna kadahar teu bedul. Kabeh ieu kahakan ku aing geus kagok digayem sia ku aing. Anu usia lieu tina pujal euy. Rasa anu geus imet ieu teh. Aing nyorong koyo bedul. Edan sial deuleuh aki musani deuleuh asup. Sia mah asa dimodalan sia. Kakak sia dimodalan sia mah asa digiling sia nya. Dicitak sia deuleuh. Aki musani deuleuh euy ngurumuh yeuh aya ki ah tereng geusan geus datang ieu mah. Telat euy jurus congkorang. Geulos ya. Wah, teh mat. Ye teh saha? Dewek. Dewek saha? Aing. Nu mana? Anu tadi digayem ku sia, opat teh. Itu geulo. Diadonan sia meureunnya asa digiling ku aing kaduhung teuing direketek si eta tah. Lamun sia geus direketek mah geus. Tamat riwayat teh gancang bae jigana yeuh beres di perjalanan tuh. Wayahna sedek. Leuleuh sia. Aduh. Pangapunten. Saha deui? Allah Sang Hyang Jagat Netra. Jagat Netra mah aing salah ngomong poho. Salah ngomong aing. Nur Cahya. Sampai ka salah ngomong inget kana aplop eta. Mikiran gantungan, mikiran bayaran. Cahaya Nur Cahya itu kurma di Nur naonana ya aki-aki kaulah pancerna aki-aki opat kelima pancer taya pancerna
Nu balik. Gerang nyatakeun. Sok nyatakeun. Uleh. Itu si Semar Edah igana mah. Kaluar sina tetekon. Ah, paduli teuing dan penting mah payuna deuleuh. Ah. Nepi kaki itu eta si Semar nyaam. Iya teh. Papat lima pancer teta iya. Nutari opat iya wujud. Silaing enang geus waktu nak gerak balik kasar mulih kajati mulang kasar. Nu mulih kajati rasa jasmani nak mulang kasar asal ti mana balik deka mana. Anu bener-bener maut karena jalan innalillahi beak bersih beak rasa nak beak jasmani nak mulih deka jati nak mulang deka asal nak. Siap gerak balik deka asal nak. Anu bener-bener bisa balik deui kana kasampurnan hirup manusia anu geus nyenganyahokeun asal ti mana balik ka mana nyaeta disebutna beak bersih beak rasana beak jasmanina lamun teu beak rasana loba keneh anu geus maot asup kasurupan sok nyurup menta surutu menta rokok